sambuan tabat kita pagi-pagi. Tabat yada abi lahabi wa tabat yada pukul utus sorangan. Sallu ala Nabi Muhammad sallu alaihi. Jangan banyak cemburu, modus gak kena waktu, padahal ditolak mulu. Cinta zaman sekarang diawali dari chattingan, sering lempar gombalan, baru kenal udah sayang-sayangan. Foto bisa menipu, selfie-nya diedit dulu. Salli wa sallim daiman ala Muhammad. Salli wa sallim daiman ala Muhammad. Wal ali wal ashab bima qad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. Wasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihil adhar wa ashabihil ahyar عدد نعم الله وإفضاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مصالح العمل. وقال شيخ تاج الدين السبكي: والشكر المنعم wajibun bisyar'i. Mengatur waktu penata acara Nabi Sumkuring di hormat wabil khusus kersana Sohibul Bait, kersana pun guru Kiai Muhammad Muhsin Mubarak Ruak Meran Nurutan Santarang Ibu Oom Rahmayati. Hakikat widi Allah wasilah sababiyah aya undangan anjeunna simkuring tiasa hadir dinararaga syukuran walimatul urus walimatun nikah Neng Siwa Zakiyah Sadarek Agus Muhyiddin berikut khitanan Zaid Al-Jabbar sareng Luhung El-Basil anu dieusi ieu syukuran pangaosan. Pangaosan teh tina kalimat pangaos. Pangaos naon harga. Disebat deui ieu teh pangajian. Tina kalimat pangajen naon hartosna harga.
kegiatan pengajian insya Allah bakal jadi kegiatan anu gaduh harga di hadapan Allah. Pantes aya keterangan sing sajal min walika gendam bal sampean menuju majelis taklim sarua jeung mapai jalan ka surga sangat berharga. Uih ti pangaosan dihapura dosa oge nu sok ngararaji mah bakal boga harga di hadapan Allah. Dan amin amal. Amin kenceng mantap henteu. Punten sim kuring nganggo bahasa Sunda Karawang wios. Benten sareng Majalengka. Cuaca naga benten Karawang mah panas gersang Sundana kasar. Di Majalengka mah sejuk Sundana halus. Wios kuring kasar wios. Kuring makhluk kasar lain makhluk halus. Jadi Kang Kiai muh teh yang boga harga ya, di hadapan Allah. Lain teu kabayareun. Kayakeun hajat nyadiakeun organ tunggal. Doangdut tapi ka isu. Hebat Kiai menanggap dangdut. Berarti Kiai gaul atau gelo. Gaul kayak gelo. Kabayareun pasti anggap jaipung sugan nu hajat kabeuli. Tapi kono nu diayakeun pangajian aya harga, hayang boga harga di hadapan Allah. Coba pasti di acara pengajian dibacakeun Quran, dibacakeun sholawat Nabi. Payus juga terangan. Siksa di mana, di hiji tempat, di bumi, di majlis, di halaman, di lapangan dibacakeun Quran, dibacakeun sholawat. Maka konten Allah ngutus malaikat rahmat hadir. Sehingga tanu gaduh hajat nu hadir wihna ngagembol harga. Naon hargana? Meunang ridho jeung rahmatna Allah. Komo dipapai nyuk ceruk kana undangan mapan nu hajat sok nyebarkeun undangan dicetak nepi ka ribuan disebarkeun ke mana-mana. Dina surat undangan mendingan jeblak aya kalimat dengan memohon rahmat dan ridho Allah. Sok ayanya kami akan melaksanakan syukuran walimatun nikah putra-putri kami di handapna pengajian. Cocok kita. Jadi ngepanan rahmat jeung ridho Allah ku pengajian. Cocok. Ieu mah di luhurna ngajeblakna undangan hajat hayang menang rahmat, hayang menang ridho Allah, ari di handap. Jeblak tung ting tung tung. Karawang eta. Tatangga manta kuring apa? Dina undangan ngajeblak dengan memohon rahmat ridho Allah, ai di handapna eta undangan. Resep ini datang mual malaikat rahmat, datang mual malaikat rahmat. Saha nu datang? RT. Wajib RT mah bisi rusuh jororogeun mararabok. Nah RT kudu datang. Di pengajian mah teu kudu na moal ribut. Di Karawang aya RT nu kitu, Pak. Dangdutan datang, sok ribut, sok rusuh, keamanan. Kamari pengajian tuh datang, mau ribut ieu pengajian. RT goblok, tebeuki ngaji. Jadi mah alhamdulillah halaladir, palurah panitia lagi pak kubu langsung tas si kubu na eta. Tadi molototan aing wae. Alhamdulillah. Kan jadi berkah ya desa ya lembur sabab naon aya pangaji. Mau menang harga di Allah, putra keluarga na menang harga atuh kubu ge kabagean dan ngijinana tanda tangan kubu teh bakal jadi saksi di poe kiamat. Amin gitu kubu hese amin ya kudu dititah. Doakeun sing saleh amin. Da ieu urang hayang boga harga di hadapan Allah sok kita datang ke tempat-tempat nu mantak ngondang penghargaan di Allah. Naon pengajian. Ya, majelis
majelis taklim gigireun imah pura-pura teu ngadenge bae aya nu kitu aya salaki ece teh nu kitu atunya sim kuring mah teu curiga ka ibu-ibu mah da tukang ngararaji ibu-ibu mah mantak tiap ngaji sok tukang-tukang ibu-ibu mah hebat eueuh kacape kana pengajian mah geus teu ragu ibu-ibu mah ieu nu diragukeun teh ieu sok parake samping gigireun imah majelis taklim kiai gegerewekan terangkeun fikih digerekeun bab salat terangkeun bab tauhid di imah lah di imah ge kadenge ieu lain masalah ku ngadenge nah kudu aya perjuangan jeung pengorbanan pikeun ngaraih harga naon perjuanganana daek ngalengkah di imah ka majelis taklim naon pengorbananana rela ninggalkeun kabeh nu dipikir resep di jero imah sementara tinggalkeun ngariung jeung kiai jeung ulama di madrasah di majelis balik bakal jadi harga di hadapan Allah itu ibu-ibu mah geus teu ragu rek isuk pangajian pinuh ku ibu-ibu beurang pangajian pinuh peuting pinuh ieu hebatna ibu-ibu semangat padahal teu nganggur ibu-ibu teh loba pagawean di imah ge leres Bu mun isu-isu kaya rutinan minggonan ibu-ibu mah datang tal di imah loba seusehan can diberesan can dibenahan can diseuseuh ngabelaan ngaji heula gampang jeung seueur make balik ngaji aya nu kitu aya tah dengekeun lalaki dengekeun bahkan aya nu nekat ibu-ibu mah ka pangajian mamawa seusehan oh rek naon sia nunung nyusuh kiai meureunna kawalan ini ka majelis sepeda aya cai aya ulah ngadon nyeuseuk ai ngaji teh miluan aya nu kitu eta geus aya deui wae oh di dieu mimitin insyaallah bakal turun harga amin sehingga orang wih tidak jadi jalmi-jalmi mulia munggu Allah kok mau duga-dua aja keluarga besar menang rahmat ridho Allah ya sing jadi umpan anu citu ulang nyimpi di siang bolong hari hayang menang rahmat ridho Allah ai dieupanan teu ku iman jeung amal soleh atuh kudu dieupanan awas bae deui tanu mawacai trauma aing ngaji ka belah dieu teh bantuan Ustaz bantuan ulah naik kang nyeblok kana suku aing tuh ngebul di sarua cai lagi jadi trauma aing nang cai ngebul deh apa lidinya susu belah gitu kan kuring macin teh sababtara nyusu aya kieu atuh jujur aing mah ho tara wayah kieu nyusuna sok janari asli iman kuring mah biasana macai kopi biasana kuring mah kopi jeung susu minuman sing kuring mun kopi beurang biasana kopina kopi hideung lamun penting susu tungtungna hideung ge cicing aki-aki beuki kene bae jadi ngaco atuh ieu panganten geus yang gara-gara beres si panganten teh atuh tadi panganten lalaki wiridan itu para ruku Agus kadenge ke Karawang wiridan dengan pimping cak-cak pimping toke pimping cak-cak pimping toke ai bieu ditanya Gus naon eta pimping cak-cak pimping toke ieu ka ngaji pimping cak-cak pimping toke rek dipecak peuting ke teu naon geus halal ieu Gus geus halal sok berbagai macam cara gaya silahkan keluarkan sok maya make gaya gebrek asem gitu gaya teu naon ya arek make gaya gelap ngampar sugan gugulutukan ti kasur tapi kahanap yang nyor di dapur ngagulung ada geus penting itu penting teuing aing naik naturan pesan sababaraha kali teuing ngamai resiko coba urang menghargai masa-masa pandemi kieu uyuhan di dieu mah diizinan keneh wengi tadi mah di Sumedang jam 10 dibatasi sim kuring jangan lewat jam 10 pagi ya itu memang Jawa Barat kan sampai tanggal 8 kalau dah bagunya pandemi ya PSBB ditambah karena kudu jaga protokol kesehatan ya kuring mah teu kudu dibejaan jaga jarak jaga kuring para ceramah ngagulung di awewe tara oh aya jarak sabaraha meter atuh paling
kuring setia kena protokol masker mekel aya bieu anu dipake aing kumaha ngomongna aya di kantongan heula cuci tangan bieu geus cuci tangan heula dipake cepet tugas protokol ka kuring sok ngawea jaga jarak Pak Kiai osok kan jaga jarak nyalen di pengajian ge di imah ge jaga jarak ayeuna mah jeung saha jeung anak pamajikan ngeunah we sing ngatur aing jaga jarak jeung anak bisa atuh jeung pamajikan aing teu bisa jaga jarak moal jadi anak atuh jaga jarak jeung pamajikan mang nu aing make remote ih jadi ngaco kieu ih geus kumaha we lah geus peuting ieu atuh pan ngaji peuting kieu mah dibawa serius kana mata molor kieu kira ka jauh-jauh mematahan usare itu tamu kimu gitu tah kimu sing boga harta tenaga emutan anu dikorbankeun kana ieu pangaosan si jadi tabungan amal soleh rezekina milikna usahana atuh santri-santri sing langkung dibarokahkeun pala putra turunana sing barokah keur marasantren sing arasil lemah anu manfaat khusus ieu pengantin baru neng Siva kasadare Gus disebut pengantin baru siapa bagus Siva keur baru ngah urang ngabu pengantin baringung atuh di dieu maksakeun seuripan ke Senen jatuh tempo anu 5 tahunan teh geuning pario gitu anu beda rem lagi meuni jejeritan meuni kiridit cenah sing lalunas anu amin eta gede hutang ada maksakeun gede hutang mah amin cenah orejat ngadengin kireditan subhanallah yang panjang umur panjang jodoh Siva Agus berkahkeun dina rumah tanggana diwuwuh rahmat Allah gampang rezeki jang bakal ibadah dipaparinan turunan al-saleh terus salehah wabil khusus ka para alim ulama para kiai para asatid guru-guru simkuring usamin afahadil haflah mubarakah walita simkuring dihormat mudah-mudahan masih diperanjangkan yuswana Allah subhanahu wa ta'ala kakantun aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri mudah-mudahan sing disarolehkan ku Allah subhanahu wa ta'ala hadirin hadirat rahimakumullah dipayun mangga orang sami-sami manjatkan puji syukur ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala salawat wa salam kawilujungan ugia tetap ku Allah sallallahu alaihi wasallam dilungsur berkajungjunan urang sadaya habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam para durriyahna para keluargina para sahabatna para tabi'in atba'un tabi'in para ulama-ulama salihin katut para pengikutna khusus urang nu hadir di tempat mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punten ka kersana Kyai Haji Siddiq Mulyana Qori internasional pernah ngibarkeun bendera merah putih di luar negeri di Turki Iran kebanggaan orang itu teh beda kadang-kadang orang sok cemburu sosial ayo kori-kori nu ngaraji Quran jadi juara dunia kadang-kadang sok dilalawarake balik lagi nu ngajemput-jemput aja nu nawaran hadiah miliaran itu juara angkat besi kalau nu nawaran hadiah miliaran mobil mewah dibere imah dipanggilkeun ai kori kalau tangis mengharum mungkin Masya Allah lamun daya nu hafal Quran di Indonesia leungit Indonesia hancur laulal Quran fi qulubihim lahalakat dunia lamun eueuh jelema nu nyimpen Quran dina hatena hati-hati hancur ya dunia lain teu mampuheun Allah ngancurkeun Indonesia sekaligus mampuheun gampileun Allah ngaleungitkeun Indonesia tadi kali posisi mapan denah peta Indonesia daratan dan lautan masih luas lautan kudu ayekeun cai laut ku Allah leungit kakeum kabeh Indonesia bisaeun Allah tapi kunaon dituntut eta musibah teu disakaliguskeun gunung heula sing meledak tsunami di pojok-pojok heula longsor heula di bagian-bagian tempat kunaon teu disakaliguskeun masih kana aya bentengna di Indonesia teh saha para ulama para ahli qori eta hafidh Quran
aya santri kene nu betah di kobong, masih ada ustad nu daek ngelek kitab mapai lemur ka majelis taklim ngajarkeun ilmu ibadah, masih aya bapak-bapak anu diuk sila tumaninah di masjid wiridan di maghrib nepi ka isya. Namun geus teu aya nu gararin teu mustahil dihancurkeun sakaligus ku Allah, gampilleun Allah. Aku nu nganuhunkeun ka jelema nu ahli ibadah, ahli qori, ahfid, eta benteng. Adilah orang mudah-mudahan ka ditu nama teh boga pemimpin anu resep kana Quran. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Dunia ori internasional kadang-kadang nyin pasantren ke benih esek lewat perhatian yang nyetak regenerasi Quran. Para ustad, para kiai hayang nyin pasantren benih esek nyin proposal era mentaan wae. Pasang gentong drum di jalan isin dari mawalamit jalan, lemparkan saja sok aya nu kitu sok aya heupan era tapi kan dana nah eta di mana jangan bangun aya dana dikumpulkeun ti umat Islam unggal tahun di jamaah haji di jamaah umroh dana umat Islam nepi ka triliunan teh dikamanakeun atuh eta teh oleh dijieun jalan dijieun tarik dijieun eta teh yang bangun infrastruktur misi penting dibangun tapi jiwa heula teh dekat halal suat lagu Indonesia Raya. Indonesia Raya ulah dilakukan wae haltikeun coba, bangunlah jiwanya, bangunlah untuk ini memeh badan teh jiwa heula tah laguna baca atuh jiwa teh naon mental agama heula kudu dibangun karak badan karak fisik sok sanajan bangunan fisik infrastruktur aralus kantor-kantor gedung-gedung mararewah tapi lamun anu ngelolana hancur iman bobrok mental maaf musibah pasti turun-turun kedua karak beres kata bangunan 3 miliar dibangun nggak bangunan bobrok mental menang korupsi di dieu gempa datang hancur ayo beres ngebangun lamun jiwana ala hancur mental na rusak makanya hancurna Indonesia lain suku si Krismon lah ya ulah jeung nasi Krismon saha si Krisman jeung si Kristal non Krisman krisis iman non kristal krisis mental ya. Beres aku geus maju Indonesia geus kudu jadi adidaya pangbeunghar na Indonesia ke Belanda dararatang ka dieu teh pan hayang ngarebutan harta Indonesia da beunghar negara batur teu boga diulang mah komplit aneka tambang antam kilometer yang emas timah tembaga intan berlian komplit diulang minyak gas bumi komplit ulah aya nu sangsara di Indonesia kuduna gitu teka mampu kaparaban ku harta Indonesia ge rakyat Indonesia tapi kunaon nu nabeuh-nabeuh nu gampar-gampar ceubeuh-ceubeuh nu lapar-lapar gitu eta seueur teuing di pao seueur teuing di bangsatan sedang sibuk cepetan pesen GoFood cepet sampainya cepet enaknya korupsi koruptor di Cina benang digantung nepi ka pae koruptor di Indonesia benang digantung persidangan tapi kata putus-putus koruptor di Saudi katewa benang dipotong leungeun koruptor di Indonesia benang dipotong tahananana kuduna 6 tahun jadi 1 tahun hebat nama kuring ceramah teh di DPR kuduna mah ada nu ngondang atuh diondang kuring ka DPR ceramah model kitu moal diamplopan kuring paling balik di Borogo dae mending di dieu geus puguh di dieu mah
pasti diongkos. Atuh tadi kuring ningali kemu perhitungan. Yang aing berarti. Sugan. Mewah nu ngadukung nih. Subhanallah. Yang berkah Indonesia deh. Amin. Hingga angkatan deh balai musibah. Amin. Pemuku wabah ya. Hampir seluruh dunia merasakan. Mereka ditafakuran mana dari tegoran yang tekajal-majal masyarakat rombong. Loba negara sombong perasaan milik manehanana kahirupan. Disajian senjata super canggih segala rupa maehan ribuan jelema sekaligus bisa. Ternyata ditegur ku Allah mah pelor leutik bari teu ketingali ngaranna Neng Corona. Amerika Rusia liur yang hareupanana. Deuk Allah sok siap nepi ka mana kaluhuran ilmu canggih. Dibere pelor leutik mah lieureun Amerika. Kalau ulah sombong. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Punten ka panganten mana Kang Itesa. Kang Agus na aya hadir. Agus aya. Ulah Kang Ampi tenang. Cagedeung deui tenang. Neng Sipa na mana? Mana? Aya, ulah pa jauh-jauh atuh ngareneng. Salah lieu. Ya Neng Sipa nikah teh ibadah Neng. Perintah Allah, sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kategorina pan ibadah, mah ibadah nikmat nikah. Terus mah ibadah nikmat, menang ganjaran sunnah Rasulullah. Tak teu aya nu kapok. Beda ya bapak-bapak hijau. Ada yang deingan can kuat dicakar gitu. Alhamdulillah, kuring mah istiqomah. Hiji wae. Yang penting servis memuaskan. Ya iyalah. Hiji. Tak pun bojo lamun kuring liar ka mana-mana sok are bos. Apasnya? Siap. Beda curiga loba mau baliknya rarandung gitu. Nah, ulah disarwakeun jeung batur Neng. Masyaallah. Mal bebeja. Bageur pamajikan sim kuring alhamdulillah. Salillah. Ada 25 tahun, ada 25 tahun rumah tangga. Alhamdulillah bageur. Can pernah gegel batu. Dan pernah ada harcoet alhamdulillah. Bojo. Dua anak. Sing solehah. Amin. Ya Allah ya Rabbana. Nikah teh neng sipa ibadah kategorina ngan ibadah nikmat. Cek barudak santri di kampung naon itu namanya teh? Pohon itu teh. Nah, Sunalari. Di kampung Sunalari ibadah kabagi tilu kategori, aya ibadah capek, ibadah nyeri, jeung ibadah nikmat. Hiji ibadah capek naon haji umroh capek. Da ibadah fisik. Kimu sekeluarga sing tiasa nararasib haji umroh amin. Urang nu hadir teu can nasib sing tiasa nasib amin. Dan nu mahal manasibna eta. Yakin makanan nu can gadua hartos jang ongkos jang bekalna ulah putus asa dan nu gaduh Mekah Madinahna Allah atuh heulakeun we daftar ka Allah anu bogana. Iraha daftarna tiap beres salat. Ieu bener mah butuh ku Allah hirup cing atuh sing rajin barang perintah ka Allah. Urang masih gak nutup butuh ku Allah mung barang perintah. Boro-boro menta sorangan ngadua sorangan dipangduakeun ku imam di masjid meuni hese dengan peserta amin. Imam karak assalamualaikum kakatuhu pandu kenca leungit eta manggung. Imam kakenca assalamualaikum nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut bari istighfar astagfirullah airet ka tukang tinggal tiluan. Kokol bedug katil. Dijajarkeun ku barudak maturan imam. Lecehan teh budak. Mana mun imam na borangan. Reta ya pasara geuleuh pake pingsan. Saha nu tanggung jawab? Barunya. Boro-boro menta sorangan ka Allah ngadua dipangmentakeun ku kiai ge hese ngaamin. Ditanya butuh ku Allah, butuh ai barang menta henteu. Sok atuh daftar heulakeun ka Allah, becan nasi. Pada salat, Allahumma rzuqna ziyaratal haramain fi hadhihi sanah. Bi qudratika ya qadir ya aziz irhamna bi rahmatika ya rahim. Resepeun Allah dipentan we ku urang can pernah bosan. Kira sok hayang nararasi mendaftar heula ka Allah. Komo daftarna tengah wengi.
munggah tengah wengi wudu amparkeun sajadah salat tobat 2 rakaat dari istihara tahajud barang peta kau daftar tengah penting ku momentana bari ceurik kau sok tereh diijabah cenah ieu menta bari ceurik nya budak ke barang peta ceurik ka indung bukan diijabah isuk-isuk budak namprak mah jajan cek indung tah 3.000 berang-berang mah jajan deui nu tadi mana TF 3.000 sore mah pan kesel indung emang mah pabrik duit jajan nih jajan tuh bapak molor wae kan bapak anak katuding tapi tos ningali we budak gogoleran ceurik tega teh indung teu tega maksakeun ngodok geus repe ngerakeun gandeng tah jajan bere gara-gara sok tengah wengi ngaduana nyerucut cimata ceurik kau tereh dijabah teu bisa asep ceurikna udangkeun budak jangan budak mager ngadua hese ceurik cek budak kumaha tuh mah kuno buka panto kamar ke bantingkeun pantonnya lamun jempol suku mah geus asup kana panto slapkeun jempol suku indung suku slapkeun set sok jak banting goblok ya Allah cek malaikat aing moal kajebak eta mah lain ceurik inget dosa cokor bareuh mun hese kana ceurik barang penta ka Allah gerasa tereh dijabah rek sing lararasik teu ajannya sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sujud payunan Ka'bah sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sholawat di payunan maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikmat yang tidak ada bandingan memeh daftarnya ngaluarkeun duit ongkos 30 juta 25 juta asanya tapi geus nepi ka Mekah ka Madinah ngadadak poho eta kana ongkos nu aya nikmat batin capeknya ibadah haji umroh kategorina capek sabab ibadah fisik tawaf kelilingan Ka'bah capek teu salin nu wafat jamaah keur tawaf sababiah teu kuat fisik kabanting ngagubrak kalayak katincak komo keur padet-padetna jamaah can mayunan sa'i sofa marwah 400 meter bulak balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih capek deui wae umroh mangan sakadar di lingkungan haram di luar haram nama di luar masjid haram nama ukur mikot tapi lamun jeung hajian subhanallah nyan hareupan wukuf di Arafah yang hareupan Muzdalifah Mina can jarak cenah bahlang ula wusto aqabah fisik deui wae capek taruhana nyawa beri ongkos na mahal antak pamide ngajajabkeun anu ka Mekah sedihna mirip asa rek nganterkeun nu maot teh ka Mekah ngaos seragam bodas-bodas nu maot seragamna bodas nu rek ka Mekah diceungceurikan nu maot diceungceurikan nu rek ka Mekah didatangan ku tetangga ku masyarakat nu maot didatangan dilayan leres teh nu rek ka Mekah dialanterkeun nu maot diantarkeun nu rek ka Mekah naik pesawat nu maot naik katil da eta pesawat pribadina katil Airlines nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar nu nganterkeun mayit milu naik katil teu dasar yeuneuh oh ulah kiai ulah RT kiai geus yeuneuh naik eta cobaan isukan aya ustad liwat di jalan rejeng gotong paksa kana pasaran kana katil moal teu bejat katil nanti leyak ustad sieuneuh ustad sabab eta katil kendaraan paling seram di dunia buktina nu hirup teu hayang naik nu kadua nu pernah naik katil can pernah gagal maot wae nu katilu katil serem sabab nu pernah naik katil teu kabejakeun balik deui ka imahna turun tina katil langsung asup kana liang naon liang lahat liang kubur leres teh itu capek taruhana nyawa tapi aneh naon daya nu kapoh uih di Mekah mah hayangkan itu deh kalau sabab dah karoskeun nikmat batin tong wakang nguping suara adzan Mekah karang ningali Masjidil Haram nanti luar orang dicana ku pembimbing geus nyerucut cai socan geura ningali Ka'bah di lebet nu biasa dana foto dina TV eta aya hareupeun Ka'bah mata grug-grug sadayana karo kasombongan diri urang hate urang hancur dirinya atuh
anu pantas disombongkeun payunan Ka'bah. Di lemur masa urang teh asa pang-pangna. Pan aya sombong ku ilmu jelema teh aya. Asa pangluhurna dinasehatan ku sahanapeun teu dek narima lah budak kamari sore nyaon-naon. Punten Kang geus sadar masing-masing punya kekurangan. Sok senajan bijil di sahanapeun ai bener mah tarima. Sok nepi ka Mekah kasombongan ilmu arek disombongkeun. Loba ulama masyhur di Mekah. Subhanallah. Harta arek disombongkeun, hancur di Mekah mah. Di lemur asa pangmampuhna. Mending mau ngaraneg diuk jeung tatangga nu miskin sieun katempelan sangsara. Ulah kitu ceuk, moal jadi jelema beunghar lamun teu aya doa-doana fakir miskin. Leres teh. Karek boga mobil hiji geus mung nanya ka tatangga. Ya sieun tatanggana mari lunahe kabeh. Batur ge nyahueun eta Avanza teh 5 tahunan. Nepi ka Mekah nu harga mobil miliaran di Indonesia ratusan juta, di Mekah jadi taksi eueuh nanaonan. Urang hayang naik Alfa, hayang naik Camry, cukup 2 real. Itu daya hargaan. Mobil karak codet seeutik geus tamrukeun di padang pasir dikumpul. Mending urang geus parabut. Ya Allah ya Rabbana. Jabatan disombongkeun punten. Ditatak-tak arek mawa bintang sabaraha sigi. Turilingan Ka'bah mah tetep sia sataranjang. Seragam jenderal teu dipake ngan ukur ihram 2 helai lalaki. Atas bawah sataranjang kal mayit seperti mayit. Nah, ieu mah karek naik pangkat seeutik mending geus mung nanyakan nu dihana. Ulah disombongkeun. Kakasepan disombongkeun punten. Di urang asa pangkasepna mung akur jeung tatangga jeung babaturan di Mekah jadi goreng. Atuh numpo orang Arab aralus jorang mancung. Kong Mesir, Lebanon barodas, Irak, Iran, gara ranteng. Kuring kamari keur umroh Februari memeh corona. Teu pede leumpangnya. Di hotel ka Haram leumpang teu pede. Hareupeun Saudi jangkung aing pendek. Belah di Lebanon bodas aing geuneuh. Belah di Mesir mancung aing pesek. Puas. Kuring mundur ke ka tukang sorangan bisa. Tok nu ganteng dihareula. Syukuran we bari leumpang di tukang sorangan. Nuhun Gusti. Sakieu nikmat daya hinggana abdi tiasa ka dieu deui mun aing geus disyukuran mah diubaran hate. Burudul ti tukangan kuring rombongan Afrika negro. Kuring hiji di dinya jadi menang di dinya mah aing. Jadi juara jeung Afrika mah yes luak lieu geuning aing jadi bodas ya. Geulis teh disombongkeun geulis dengekeun nopi dengekeun Lilis Yayah Nunung Tati Neneng Elis dengekeun absen kabeh Uun dengekeun oh aya bi Uun eta Uun di mana-mana aya we urang asa panggeulisna di dieu sombong teu nanya ka tatangga nepi ka Mekah jadi goreng nopi Rina Susi Ida dengekeun Ati dengekeun jadi goreng di Mekah loba nu garolis komo jamaah di luar negeri Masya Allah Libanon mah bararodas jarang ku ngeleutik para rancung Libanon perasaan mun orang Libanon nginum cai jam-jam katingali nyurulukna bawa ningku bening Uun dengekeun bening mata kuring keur leumpang teu eureun bujur di Ciwitan ku pamajikan panon kunaon sih neng nyiwitane nyeri molotot euy oh atuh leumpang beureum nu geulis katabrak apa kau rela jeung pamajikan tabrak bujur onta astagfirullah cemburu pamajikan ya tandanya cinta ya iyalah rek teu cinta kumaha aing setorna gede wae
Da kitu Pak, resep hayang boga pamajikan bager mah kumaha doa. Duit. Kumaha duit. Atuh doa ongkoh duit ongkoh mau doa wae duit teu boga nyengsol. Ringrang hirup rumah tangga ngandalkeun doa, ari ikhtiar henteu. Pan Allah teu cukup nitah ngadoa unggul ka hambana, tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Kan saur Nabi, talabul halali fariidatun ba'da fariidah. Neangan duit nu halal teh wajib hukumna sabada migawe wajib. Ulah ngorbankeun kewajiban ka Allah. Itu yang bakal ibadah. Ya jujur urang mah hirup di alam dunia manusia sederhana, normal urang mah jelema biasa. Tetep we butuh doa, duit. Butuh doa, lamun kieu doa, lamun kieu duit, kudu ngarti atuh. Butuh doa. Tah doa butuh doa. Nah, ngarti aya kitu mah. Teu munafik da kuring ge jelema biasa hirup di dunia butuh duit. Mentak liar ka dieu ge. Oh, daripada kuring cicing di imah ulang-ulang riut sirah mikiran loba ulang-ulang hutang sok tahu mitnah loba hutang nyaho di mana yang loba hutang ulang-ulang mending berangkat ka imah kimu di dieu kan dia memenang amal astagfirullahaladzim sepitah sugan orang dia mah karena kayak panggil amplop amal yang nasirah awewe mah keur ngajingan duit nasirah teh sugan kuring balik dia ngaji mawadu doa geus momon dengekeun aya deui oh iya deui wah ting banyak umur amin udah dia bu pak kasombongan naon anu ditinggalikeun di ditu leungit kan kadang-kadang balik diri itu sombong deui berarti kudu ka ditu deui kudu ka ditu deui dan karunya nu tajani nararasib cing bisa nikmat ngarasakeun nikmat jadi itu ibadah amin atuh karak nguping ada nage Masjidil Haram ya Allah rasa karek kamay dina hate balik Allahu Akbar Allahu Akbar kalau adan si gerebek jamaah lalu empat ke Masjidil Haram di maktab, di swalayan, di pertokoan, di pasar lalu empat perasaan pakai semprani tanu adan kesedot jelema teh ka jero masjid beda jeung di Karawang jelema ngadenge adan mental di Karawang ieu mah di dieu apu di dieu lolobana tuh di gerebeg lalubatan ka masjid dan ka Masjid Haram ningali Ka'bah nyerujud cai soca ngarasa isin ku Allah beres salat datul masjid salat qabliyah dar qomat Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah dar imam komandoan di payu wa tadinu sufufakum luruskan sah Allahu Akbar Bilal miluan Allahu Akbar kedadak poho eta kana ongkos nikmat batin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Nikmat katagihan aya ka ditu deui. Beres Fatihah Yasin nu dibaca. Salat maghrib imam baca Yasin. Coba di dieu. Maghrib imam baca Yasin. Oh, pan imam mah karak balik umroh. Begitu di lemur balik imaman maghrib. Yasin, calangap budak morat itu Kang. Wah, Yasin. Wah, lila ya mah, diuk. Sekacau. Teu beuki. Yang nu singkat padat wae. Ya Allah, guraba gurubu bakome teh panglakuna. Dan kuring Ramadan tahun kamari nantang giringan karasan nasib umroh Ramadan. Giringan tarawih di Masjid Nabawi. Nyobaan hitung ti mimiti 36 rakaat. Ngawitan jam 10 beres-beres tengah di janari. Tarawih. Ya Allah ya Rabbana. Minta yang ngaraya betah ngupingkeun suaranya. Qiraat nasuha. Ai urang boro-boro 36 rakaat. Pabeulit. Eta pan provokatorna Bilal na teh. Tak imam gancang teh gara-gara Bilal jeung jamaahna deui. Sallallahu alaihi Muhammad. Muhammad. Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsat. Amin eta tarawih kitu teh. Pan eta salat jeung nyunut bujur imam aya kitu. Sallallahu alaihi Muhammad. Allahu akbar. Atuh mah gerebeg imamna ge. Da asa digerak-gerakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahab wa tabbat yada abi lahab wa tabbat yada aduh aing ka mana. Eta Imam Edan nu kitu ngaranna. Pan ku gancang mah pabeulit. Neangan sambungan tabat teu kapangi-pangi. Tabat yada abi lahabi wa tabat yada aduh. Euy. Kumaha ieu? Pukul utus sorangan. Berenang imamna izin ku makmum. Teu bisa nyambungkeun tabat ceurik imam di hareup. Neangan sambungan teu kapangi ceurik. Ayo disangka makmum imamna hebat ngarti karena eusi kandungan eta ayat eta surat pisediheun meureun gitu. Atuh makmum mari lumewek kabeh. Hari teu kiat mantong dilajengkeun. Si goblok. Baralik kabeh careurik. Eta gara-gara Imam Edan eta. Tapi aneh nu kitu nu laku teh imam. Ibu-ibu sok milih lah. Biasana jeung CS na memeh hinit ngobrol, ece tarawih di masjid mana? Nu itu. Ai nu ieu mah lambat. Mending nu itu mah cepet. Kamari ge ece di ditu. Tarawihna jam 8 geus beres. Datang ka imah sinetron kaburu kene. Gembol TV na ka masjid ku sia mumun. Pabelit sama ibadah ge jeung TV. Cing atuh teh mulut ka mulut, dirajam ka rajam, di pangajian ka pangajian, sing aya hasil ngaji. Kira-kira bara balik ngaji salat jadi khusyuk. Atuh tumaninah beunangkeun. Aya ketenangan dina salat. Ngan dibawa tenang teu beuki. Anu kuraba gurubuk teu para rubuh tarawih. Bubar we tarawih aki-aki 15 para ringsan. Ini menan 20 ngutah mabok nu hiji mah dilepak ya aki sirahna. Atuh teh naruku kana sujud mudag imam mereka nyungsep gotong ku budak muara balik tarawih. Ditanya di jalan, "Bah, balik tarawih digotong kunaon?" "Mabok tarawih." "Oh, tarawih mabok, Bah?" "Mabok. Tarawihna dioplos." Aya tarawih ngoplos.
aya hasil atuh ngaji teh gerang bara balik ngaji sholat jadi khusyuk atuh tumaninah beunang insya ya sing narasi bieu keluarga terutama ya keluarga imum yang biasa kadar itu haji umroh kurang betajan sing biasa nasi aya deui cenah Asep kategori ibadah nu kadua ibadah dibarengan ku nyeri tadi mah ibadah dibarengan ku capek ieu mah ibadah dibarengan ku nyeri naon khitan sunatan ibadah dilungsurkeun ta parentah ku Allah ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam jadi milah Nabi Ibrahim ka dieu disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bapak Allah tengutus di Nabi, tengutus di Rasul sadayana tos ditutup ku Nabi Muhammad SAW syariat-syariat para Nabi, para Rasul Allah terakhir disempurnakan ku syariat Kangjeng Nabi Muhammad maka aya pasunatan-pasunatan Nabi Ibrahim nu diabadikan ku Rasulullah jadi sunat yang kurang umat Rasulullah naon khitan nu kahiji ti Nabi Ibrahim nu kadua neuk-neukan kuku ti Nabi Ibrahim cenah kawin teh sunat nu katilu nyetrip kumis pamili pameget gaduk kumis di strip ulah ngalangkungan juga jembatan Lego ulah diurus strip nu katilu ngerok bulu kelek sunat nu kaopat nu kalima ngerok bulu sayang careut kanggo pameget sunat tadi kerok kanggo istri mah sunat tadi dudut kabayang sing jalepret pew iya bet-bet pokoknya manggeus lah si senar gitar ge eleh ku eta cek ibu-ibu da Abu Barok mah nyiksa ai lalaki dikerok kawe didudut licin atuh peureus Asep aya hayang menang ganjaran kedua nih peureus lamun mung peureus olesan apu heula moal-moal peureus paling ledeh Kitan kategori ibadah nyeri gitu Asep nyeri tapi tujuannya jangan nyampurnakeun ibadah sok lepas kendali jamaah umat Islam nu nyunatan anak kadang-kadang kurang kontrol cenah nyunatan budak sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak lain tujuan nyunatan anak derek nitah budak sholat supaya rapi supaya tarapi sabab jadi hukumna wajib nyunatan anak sabab kadituna tujuanna rek nyampurnakeun kewajiban setiap bab bisa nyampurnakeun kana wajib maka eta bab hukumna jadi wajib ulama fikih nu amping lamun aya budak leutik lalaki can disunatan ulah waka dibawa ka masjid sabab khawatir mamawa najis di inahna kahampangan di bumina kahampangan nu dikumbah ku indungna luar naungkul nu dicobokan diganti calana kuno anyar teu dibelelkeun ku indungna khawatir dijadong kulit anu can diteuk-teuk aya cai kahampangan nu nyangkrung teu kebersihkeun ganti calana anu anyar ku indungna dipangku ku bapana dibawa ka masjid rembes eta cai kahampangan abaseuhan baju bapana rek dipake sholat itu tak nyunatan anak lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak sabab aya nama loba orang-orang Nasrani pendeta jeung romo-romona pastur nganjurkeun ka jemaat-jemaatna kudu disunatan tapi tujuan urang nyunatan anak rek nitah ibadah loba nu salah kaprah beres hajat nyunatan tetanggupan anak lalaki hiji-hiji si mata wayang nu dipikanyaah ditamplokeun ka nyaah hajat 3 poe 3 peuting ketanggung da anak lalaki hiji-hijina sagala hiburan di tangga dangdut jaipong kadua malam katilu karah kiai geuning kiai terakhir hitung-hitung bebersih eta kiai disarawakeun jeung cleaning service kita sasaku terakhir beres hajat tinggal capek ditanya ku tetangga beres kang hajat nyunatan beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun teka dituna diantep eta budak ku indung bapana teu dididik kana agama teu diweukeun ka Allah jeung ka Rasulna teu dianterkeun ka ulama ka kiai ka pasantren diantep bodoh dina agama hati-hati mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyunatan anak lamun beres hajat nyunatan eta budakna diantep bodoh dina agama hati-hati ulah waka di akhirat eta budak bodoh dina agama ngagusur indung bapana ka neraka di dunia keneh bakal karasa akibatna kumaha nyeri hate anu jadi indung bapa sanggeusna ditutunjuk dilawan kudu jadi anak punten
Geus loba kejadian di mana-mana ayeuna teh zaman ayeuna loba kolot mulai nyeri hate ku anak ayeuna. Leres tuh. Loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna. Beda kaayaan baheula. Baheula mah loba narurut anak ka indung. Nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung enggalkeun mah bade nyambel teu loba tatanya ini budak ka warung. Yang ka dieu pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna bapa bade ngarokok bako daun kaung baheula. Ini budak ka warung. Sok nitah budak ayeuna entak nyeri hate kadang-kadang yang pamilikeun rokok Samsung ka warung bapa rek ngarokok lain ngaro lain indit ka warung gerung-gerung motor hareupeun bapa gandeng ka warung Samsung malik molotot ka bapana jauh teuing pak ka warung mah gulin pak ka ditu ka kadipaten jeung barudak make motor so barudak geus daruguan di jalan ngaleos bapana molotot bapak nanya oke mana cekek di oro oke budak mulai nyeri hati baheula rek kaliwatan indung bapak meni dodongkoan budak imah panggung saung tina bilik tepas imah indung bapak keur ngobrol arek asup ka imah kahalangan beja budak baheula mah ti kajauhan mak pak calikna geser salit milih kadupak abdi bade ngalangkung nikmat hati indung bapak ningali muliana akhlak anak model gitu. Anak kurang gitu tuh ayeuna jawab anak kurang gitu tuh ayeuna lamun ngaliwat gitu tuh indungna jajalanan pati seret wae pura-pura teh nyaho nepi ka nyungsep indung bapana gogoleran di tengah imah ngajepat dilengkahan ku anakna ceak ku ajeng kalengkah kagok nicak beung bapana mending anak curi suadana terus nincak beung bapana pan elemen tahampura molotot ka bapana bokap sih bokap teu nyambung dahar jeung teri dina bibir bijil bokap datang indungna ih nyokap datang ninina nyokep terojol akina oh nyakop ribeuh teh bahasa curik di mana eta loba kolot nyeri hate kuat jadi jaminan ngadedetkeun ilmu dunia unggul ke anak bari ngalalarakeun nilai agama jadi jaminan eta budak jadi saleh teu cukup ngandelkeun nilai matematika teu cukup ngandelkeun nilai bahasa Inggris unggul teu cukup ngandelkeun nilai ilmu sains teknologi unggul lamun hayang boga budak saleh wauhkeun kana agama ti heula eta budak memang ngasupkeun ilmu dunia sabab nu diwajibkeun ku Rasulullah pikeun umat Islam talab ilmu anu mana dina hadis Rasulullah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin ilmu nu dimaksud didinya adalah syar'i diwajibkeun di heula teh eta ilmu syara heula ilmu agama heula ieu kewajiban indung bapak sabada nyunatan budak lain geus beres tan tugas encan masih kene panjang tugas indung bapak jang nyolehkeun eta anak Usian ilmu agama memeh ieu budak nu disunatan el bajar el basit memeh diwauhkeun kana ilmu matematika wauhkeun heula kana ilmu fikih tata cara ibadah memeh budak wauh kana ilmu komputer wauhkeun heula eta budak kana ilmu Al-Qur'an memeh budak pasehat kana bahasa Inggris cenah pasehat heula maca Quran memeh budak wauh kana sains teknologi wauhkeun heula ka Allah jeung ka Rasulna lamun nilai ilmu agama geus kuat mangga Islam teu ngalarang dangdanan anak-anak kurang ku ilmu dunia rek dicetak naon anak kurang rek dicetak jadi profesor rek jadi doktor rek jadi sarjana rek jadi pengusaha rek jadi pejabat rek jadi teknokrat silahkan Islam ulah katinggalin tapi santeuna dasar agama geus kuat aya dina jiwa budak di mana sukses eta budak jadi sarjana moal jadi sarjana anu sombong ka Allah ka Rasul moal jadi sarjana anu belegung ka indung bapak tetap bakal taat ka Allah ka Rasul nurut ka indung ka bapa sabab boga didikan agama kuat di leuleut eta nu dipikahayang teh kitu leres bu leres henteu padahal teh saeutik anakna sukses keluar kuliah tapi jadi sarjana nepi ka bisa jadi pengusaha nah pan secara tidak langsung meakeun harta indung bapa rela indungna ngajual sawah bapana ngajual kebon jak mereskeun kuliah budak geun harta aing beak cek indung bapa nu penting anak aing sukses tapi ketika sukses anakna mana tata krama ka indung bapa masih tetap geus jadi sarjana geus jadi profesor
geus jadi pengusaha. Begitu datang ka imahna, "Pak, mau HP budak?" "Ma, panggorengkeun sangu." Indung bapana geus karolot dijajahkeun. Geus mujeuna euy, anakna sukses atuh indung bapana angkat jadi raja jeung ratu, sia jadi pelayan jang. 10-an tahun indung bapa jadi pelayan. Anak geus kabangun imah mewah. Indung bapana sederhana keneh, padahal bisa ngabangun harta bapana nu dibeakeun. Indung narek salat di kamar mending ngebul, da keramik nangis bararejan. Diantep eta ku anak nu sukses. Giliran indung na maot, kakarak dikirim keramik ka makam. Anak tolol nu kitu ngaranna. Coba lamun indung na ngagoak di jero kubur. Aing teu butuh keramik ayeuna. Butuh ge baheula keur hirup. Geus maot karak dikirim keramik. Aya nu kitu. Aya nu kitu di dieu di nu hadir aya. Pasti luar rumah sama beda kiceu. Pan karasahan nyakalna mah ayeuna indung bapa geus teu aya nya. Tok salela ieu ka indung bapa mun inget barang beres sataun sakali, sabulan sakali, saminggu sakali, apa sampai sakali? Jawab. Setahun sekali. Beri rek lebaran eta oge. Minta anakna gini. Aman ini ka Pak Aki kan itunya. Kirimkeun ieu tah, popor entok 3 geureut ku 4 siki. Bejakeun ka manini, ieu ti mamah ti papa jak lebaran. Ijunan ini. Mana bapana deh? Taung gimana? Tempo ijuna datang bawa rantang. Iku manini ucu jeung saha ka dieu? Sorangan ieu jeung rantang. Aing heuleuh rantang. Naon jerona? Rantang deui. Berarti rantang anakan itu. Nu bener saeutik bener. Aya naon ieu? Ieu ti mama jeung manini lebaran isukan. Naon ieu naon? Popor entok 3 geureut ku 4 siki. Kumaha ceuk ninina? Ucu mending ngariweuhkeun beakeun ka mamah teu kudu karab kieu atuh. Manini mah jeung Pak Aki dia jeung Abah bisa lebaran ge geus alhamdulillah. Nya ieu ti mama, geus simpen di dapur ya simpen. Mamah jeung papa hinggare ka dieuna. Enjing tos salat Idul Fitri bejakeun ka mamah ka papa ulah beudang ting kitu nya. Mohon manini rek kuih nya geus lah bageul ucu atosan. Kadang-kadang tamplok ka nya akan jadi incu. Dia jak lebaran jak bekal jak jajan tuh. Teu putus ka nya indung. Leres teu? Leres teu? Isuk lagi sholat Idul Fitri indungna nongkrong di tepas imah nungguan anak icu minantu. Jol mobil Avanza. Icu na minantu na datang anak. Eta anak nu awewe turun tina Avanza kos nu beueuh ceuy. Da lebaran inget dosa ka indung. Magabruk kana lahunan indung. Ampura nyai lebaran dosa kamu. Nyai hampura aku magen trojol bapak geus kolot bawa tongkat itu. Cara si nyai eta abah dua abruk dirontok. Engkau ngageledag bapana. Allah tak begitu. Nanti lihat ku anak kawas yang besar. Ampura nyai geus campur baik. Dengan geledag kiai. Mulai lebaran ge dicekek bae. Lila ceurik timbul lapar. Mama masak teu mah nyai, mama ku bisa lebaran ge geus alhamdulillah ku naon kitu nyai. Lapar nyai, itu pan di dapur aya rantang di maneh kamarita si Icuk ka dieu. Can dibuka-buka acan. Mama geus dayang barang dahar naon-naon atuh di dahar deui ku nyai. Atuh heug bae. Oh itu dari sia untuk sia. Pan menang manehna eta kieu. Joreng jang manehna dahar keneh. Upat 3 geureut eta. Opor 3 geureut entong. Ya Allah, beak ku manehna deui. Disuruput jeung cairam di kasat atuh jeung rantangna we leg-leg. Indungna bapana mah ketap ongkoh ngirim aing. Akhirnya di dapur aya karung 2 numpuk. Mah itu karung naon? Bapak maneh kamari geus 2 minggu panen. Mama boga beas alhamdulillah. Nyai mama jasa gawe can gajihan kabar ge nyieun upat teh meuli jadi eta teh kebuka beas-beas acan atuh hayang nyai beas geus tong loba omong daekeun kana mobil.
tua karu mae tadi pipir imah recet pan bapa maneh miara hayam aya 5 siki mah atuh nyai hayang pipiaraan di perum di ditu incung mah eta hayang boga pipiaraan hayam geus tong loba omong tewak kabeh nu asak beah nu atah digepol rampok saya tahu ridho indung bapak ridho kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa cek indungna cong bab cek bapana tong harta entong tenaga entong pikiran bila perlu nyawa dikorbankan demi anak leres daya batas kanya indung bapak ka anak nyawa gede taruhkan tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan aya punten urang kanu jadi indung bapak mun rek barang beres sok mikir heula Pak cieun loba teuing cieun gede teuing aya teu kitu pernah geus teu kudu dulu akli beda curiga lain tak wajar Rasulullah kancam moal mere syafaah ka umatna sok salajan daek ibadah salat fardu sunat teu katinggaleuan haji umroh tiap tahun puasa fardu sunat teu katinggaleuan tapi di akhirat moal menang syafaah kaula sahabat naros kunaon Gusti paneta umat Gusti teu rajin ibadah rajin ibadah ngan salila hirupna di alam dunya sering nganyerikeun hate indung jeung bapana sehingga maut teu meunang ridho indung bapa teu meunang ridho indung bapa sok sajan ahli ibadah nganyerikeun hate indung bapa can keburu tobat moal meunang syafaah cirian meunang al-aqu liwalidayhi jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapa moal meunang syafaah hati-hati doakeun dia orang tua al-jabar al-basid sing diberi kekuatan jangan bimbing ieu murangkan soleh ke dia budak ulah rumasa geus beres gugur kewajiban can nyunatan anak karak ngawuhkeun hiji syariat nu geus diajarkeun ku Nabi Ibrahim disampurkeunakeun ka dieu ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabar Nabi Muhammad adalah penyempurna seluruh para nabi para rasul kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam sakabeh syariat para nabi para rasul Allah disampurnakeun terakhir ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan hitan teh tadi ge ibadah nu dibarengan ku nyeri kitu asep disunatan nyeri buktina naon kapok hayang atau lamun disunatan nikmat kimu katagihan cek kimu inget bahwa disunatan nikmat isukan menekat yang disunatan deang bohong itu kebagian profil meung budak hayana mah teu nyeriun disunatan teh malah dipoto selfie kikieuan beda kaayaan nyunatanana jeung baheula ayeuna ayeuna mah make disuntik baal heula namanya disuntik baal untuk menghilangkan rasa sakit ketika ditek-tek dikitu budak teu ngarasaeun nyeri dan dibaalan heula zaman urang mah kapungkur teh aya kitu teu sok nyunatan teh naon namina teh paraji bengkongnya di Karawang mah Sukabumi Cianjur bengkong budak ngejebeng main ngarongkong gitu jadi urang ngaparaji tukang nyundatan budak da baheula mah nyundatan budak teh main rejeng we lahun sehat daya suntik-suntik baal entah karasa nyerina loba budak kayak disunatan kabur baheula mah atuh babaturan kuring geus make samping kabur da ku bapana diecageun heula bapana hayang kiih ka WC dilepaskeun teh kabur indungna gogoakan bapana budak kabur bapana teh sadar luncat teh WC ngudag anakna pohokana calana teu dipake deui samping digulung-gulung ku bapana bari budak-budak sebenang tewak di lahun paraji datang geus kolot pikun deui salah modok samping kiai mata tangga geus dararatang ngariung budak jeung kiai paparaji da geus kolot abah kawitan ieu sholawatna mulai bisi kabur deui jeung kiai mingpin ya nabi salam alaika goak bapana gogoakan bengkong taparaji salah modok samping nyai kiai mah nya husnudon we alusang aku
tandanya ke anak disunatan bapana gogoakan tapi lila-lila dengar di getih geus kucerat acret budak disunatan teceuring budakna kalakah seserian bapana nu ngalagun adu belajar minta tulung eueuh nu nganggap kanyahoana mah geus beres paneuk teu kanana ragrag geblug gede eta parajina tah teu boga rarasaan teu mampu ngabedakeun mana belut mana komodo kan eta mah sejenis komodo nyeri disunatan teh nyeri tapi tujuanana rek ibadah jadi can beres itu tugas orang tua sabadar nyunatan budak tanamkeun kekuatan agama dengan cara apa bereskeun imanna bereskeun ilmu agamana bereskeun ibadah sok eta nu diheulakeun keimanan karena kualitas ilmu agamana karena kualitas ibadah aku kudu tileutik asep da geus gede dan hidung sorangan teu bisa beda pergaulan budak ayeuna jeung baheula mah narurut budak ayeuna mah loba ngalawan mata kudu dibere didikan agama teh tileutik mereka bengkokkeun awi kudu ti ngora awi ngora 2 meter lurus bengkokkeun pucukna talikeun kana akarna ti leuletik geus kolot teh di ka kebon awi lepaskeun talina pasti bengkok terus salah sababna dibengkokkeun ti leuletik kelawan pake tali anu kuat jadi ngadidik budak kana agama kudu ti leuletik supaya kuat di mana budak nginjak remaja dewasa geus rumah tangga sok sanajan geus leupas jauh ti indung ti bapa eta budak moal ngalawan pasti tetap tunduk ka Allah ka Rasulna tetap patuh ka indung ka bapana sabab boga didikan agama kuat di leuletik tapi coba-coba ngadidik budak kana agama geus dewasa ngalawan sarua jeung ngabengkokkeun awi kolot ngadadak awi kolot bengkokkeun milu bengkokna mah kan kadang-kadang beulah awina ngabetrik kana tarang nu ngabengkokkeun eta ngadidik budak geus dewasa ngalawan dan sholat lah ngalawan dah batul itu sholat mah langsung ulinah kan nyeri hati indung begitu sholat jeung cepret eta budak ka indung ka bapak dileuleut nu katilu aya kategori ibadah nu dibarengan ku nikmat langsung naon neng Sipa nikah neng Sipa Agus nikah mah ibadah nikmat bahkan yang menyebutkan budak santri di dia spesial nikah mah kategorina ibadah spesial lamun nyarios spesial sok inget kena martabak aya martabak spesial pakai telur aya di martabak spesial rasa kacang nah, nikah mah eta ibadah spesial sih pak pakai telur kuno nini seri kuno terus nu ngarti wae nini itu Agus nikah mah ibadah spesial rasa kacang martabak jadi nikah kategori ibadah dibarengan nikmat cocok jeung kalimatna nikah NIKAH enna nikmat inna istuning kana karasa ana aduh ana haneut atar kumaha nikmat panganten gelis geus kasep di kasep disandingkan di kursi pelaminan bagaikan raja dan permaisuri sehari dihiasi berbagai macam warna bunga tingali sindir kudu qasidah geuning make lagu jang panganten duhai senangnya penganten baru nah kitu atuh bantuan kamarana pikeun vokal teh duduk bersanding bersendang gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru nikmat banget aya lagu nanti baheula eta mah lagu panganten di zaman can aya hadroh marawis can aya urang keur leutik ka baheula di lemur sok lalajo nu maena ibu-ibu geuning alatna gede baruleun zaman jadul baheula pukulan ge eueuh variasi baheula mah kitu we dimimiti nepi ka anggeus tak brung tak eta we lagu ti jauh ti adana nu nyanyina teh biijah kecerekna biit tong kabarareuh leungeun biit tong da kecerekna beusi
lagu teh ya dana dan tak gitu teh mimiten pe kanggus beres ya dana hamawi lagu kedua hamawi ya mis keur leutik sok lalajo kadedengkeun wae eta teh aya lagu baheula sok diheureuy-heureuy ku barudak lagu qasidah ya kadal haram atuh heuh kadal mah haram komodeui orai kadut atuh heuh teuing barudak baheula heureuy abdi rombongan qasidah di Sukaresmi teu bageula bade mintonkeun lagu-lagu Rolling Stone aya nini-nininya Rolling Stone leungit tagoni gejring datang rebana kasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasik mulai terkenal kemana-mana kasidah seni pukul waktu dua poe kuring latihan eta kamu cerat nakon leungit rebana datang cerawis hah oh mak geuning geus kolot teh dia mah mak rawis ya budak santri mun latihan alatna baruleun laleutik enak kol sadaek-daek kemana-mana kadenge opak kadenge na opak ai gemblong opak emping cucur kadenge na teh merenang ay kuring balik ceramah jam 2 jam 3 Janari karak datang budak santri di imah sok hararudang muka bagasi mobil sok aya gardus berkat tilu kardus berkat tinu hajat di panitia biasana kitu kimu biasana urang mah ulah ninggalkeun adat kebiasaan sok rocet tar ulah adat ada wah eta keterangan ciri khas ya teman ciri khas balik ngaji bawa berkat jangan dilupakan sebab trauma pernah kejadian kuring balik ceramah coba bawaan karena capek datang ke imah dipitnah ku pamajikan jalan-jalannya jalan ceramah kuring teu mau berkat panitia napohoeun kurang kumaha kuring ngajelaskeun semua capek datang ke imah ribut jeung pamajikan di harita jadi peringatan daripada balik ceramah capek datang ke imah ribut jeung pamajikan mending ribut jeung nu hajat demi kardus nah eta hampura kieu hampura ulah dianggap euy oh siapkeun teh siapkeun maksudna kitu sok pohoan nu hajat masuk pohoan mobil belah ditu kimuh tadi belah ditu kudu dibejaan aya panitia teh nyahopan berkat kuring dititah kudu hajat anak buahna nya cenah berkat ya anterkeun mobil kuring ngarendeng yang mobil kuwu ternyata diasukeun mobil kuwu sambutan 10 menit menang berkat 3 kardus aing ceramah 2 jam lengoh kejadian trauma deui wae aing geus ka jalan tol karak kuwu nelepon besok ka WA-an sampai mana jalan tol ka kuwu coba tingali di mobil eta bagasi aya kardus tingali teu aya Pak Kuwu kunaon kitu ieu dina mobil abdi cenah kardus 3 atuh kanggo Pak Kuwu sanes maksudna dina kardus aya namian mau balik kuring aku wow nu aing kunaon make dibawa ku sia jeung Kuwu atuh dijajabkeun ulah geus jauh hari pagi gantian siap tapi kaina jadi CS ayeuna teh tak mengaji ka wilayah manehna belah Majalengka teks tak naik cukup ulah dibahas arek
aku ayah jaga hadir di hadap rampok kardus aing aduh rampok kardus sambutan menang kardus di ceramah nutup tapi ayah wasilah jadi CS lain aja lengkap dan iya lain kalau kamprok gitu tapi teh lamun enak patuker awas Subhanallah. Nah, ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi nikah teh ibadah nikmat. Nikahun nun kaf alif ha nun mustaqula makana kalimat nikmatu minallah nikmat Gusti Allah. Setiap datang nikmat ganjang jawab syukur Allah mere peringatan surah Ibrahim. Aya pelajaran nu diasongkeun ku Allah ka hamba-hambana. Dua pelajaran di Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wallahu a'lam bimaradih. Pelajaran kahiji diasongkeun ku Allah ka hambana tentang janjina Allah. Ikan sapi kan jalma nu syukur. Sanu syukur ka nikmat kami pasti bakal ditambahi janji Allah moal sulaya. Tapi ingat nu kadua aya ancaman. Ikan sapi kan jalma nu kufur. Jeung lamun anjeun kufur kana nikmat kami saur Allah, adab siksa kami ka cenah perihna. Sebagian ulama yang menafsirkan kafartum didinya teh ayat tabdilun nikmah bil maksiyah. Ngganti nikmat ku maksiat. Dibere fasilitas hirup ku Allah, maka eta fasilitas hirup di Allah lain dipake ibadah, lain dipake ngabdi ka Allah, malah dipake maksiat. Adabi lasyadid. Siksa kaula ka cenah perih. Lamun dikait-kaitkeun komo jeung ayat nu sejen tuharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un wallahu a'lam bimuradi. Terjadi kerusakan daratan lautan musibah di mana-mana itu gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri. Jadi ieu meunana aya ancaman tadi teh Allah. Berarti turunna musibah teh aya nu ngondang kitu meureunna. Nya nu ngadamelna Allah, nu ngagerakeunana Allah, gunung ngabeledag Allah nu ngagerakeunana. Can pernah aya beja sugan insinyur di gunung keur ngompak gunung. Meletus. Gunung meletus gara-gara dikompak. Cai laut tamplok ka daratan jadi tsunami. Allah nu ngagerakeun. Can aya berita sugan profesor di tengah laut ngobok cai laut. Tsunami. Ae profesor leg teri. Berita segede saluan. Allah yang bikin. Tapi semuanya ada yang undang. Contoh budak leutik adi lanceuk ribut, adina ceuring. Bebeja ka bapana, cek bapana kunaon jak ceuring. Dicabok Pak usaha. Ku si AA. Nah si AA make nyabok. Nya HP si AA dicepeng ku ujang rag-rag kana batu beulah. Nu nyieun cabokan lanceukna tapi nu ngondang cabokan kalah kuat adina. Nu ngadamel sadayana kejadian di alam Allah dengan kekuasaannya, tapi yang ngundang ini kejadian perilaku manusia. Itu aya nu ngondang. Tak ingat sejarah sering disampaikan Gusim Kuring, bacaan sejarah riwayat Sunan Gunung Jati. Ceramah di peureun santri-santrina. Dina hiji waktu ya negara moal eureun ditegur berupa bencana musibah lamun ngondang musibah geus araraya di Indonesia. Saha nu ngondang bencana hiji geus loba sombong jelema ka Allah, poho ka Allah. Yang ngangkat besi mah barter 50 kilo diangkat ku leungeunna kuateun, angkat bea sakarung kuateun, tapi loba jelema ke di akhir zaman teu kuateun ngangkatkeun leungeun, bari teu kudu moal besi 50 kilo teu kudu moal bea sakarung, ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor opat, asar opat, magrib tilu subuh. Dua geus loba jelema teu karuateun. Sombong ka Gusti Allah. Saha deui saya nu ngondang bencana di Indonesia, di mana loba pemimpin sarakah ka rakyat. Awas. Memang geus terjadi nu ditewakan asup ka KPK. Gara-gara kada demes ku dunia. Teu mikirkeun ieu duit samen sikat bae geus beunang apan wirang anak keluarga wirang. Terus can salamet ke meureunna. Lamun cilaka hukuman dunia teu beres, di akhirat anu paling parah. Di dunia ke pengadilan bisa nyawa pengacara, tapi di akhirat periksa pengacara anu dibawa. In kana khairan fa khairun wa in kana syarran fa syarrun. Kecuali eta
lamun boga pepelakan halus bakal jadi pengacara urang, lamun aya pepelakan goreng jadi penuntut umum aja. Sade nu ngondang musibah di Indonesia Syekh jurusan nun jati lo baca lemah geus ngahina karena amalan-amalan ibadah ulama saleh. Isi nyelam di lemur urang anu teresep muludan cici. Teresep paengan ulah kang ngaharamkeun kana resep. Eta we sakit. Silakan beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai. Supaya Islam dengan Islam yang lain tetap kuat dalam silaturahmi. Eta. Kemana Kang? Muludan. Ujang moal Kang. Abdi keur kuliah teu diajarkeun muludan. Nya teu naon ujang rek ka mana? Abdi mah di bumi we Kang. Bade tadarus ngaos Quran. Saya nya ujang tadarus ngaos Quran. Jadi berkah ya lembur. Aduh nuhun Kang Haji didoakeun abdi. Atuh Kang Haji nu bade muludan didoakeun sing kengeng ilmu nu mangpaat. Amin ya. Doa abdi doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam. Semampu saling menghargai perbedaan. Pada dia malah ayo resep geus ngahina ieu lah. Kamana muludan. Eueuh teu dituna. Naon muludan rajaban hawa. Eueuh teu dituna. Sok nyelam nu karari teh aya jelema. Terus baca urang mah cicing bae. Karawang ge nyelam begitu. Kang jere ka mana? Rajaban. Eueuh teu dituna ka aja. Kuring mah teresep dikitukeun pan sok kalawan. Ngomong naon ge teh? Ya rajaban eueuh teu dituna ka aja. Syairah teu ditu. Nah ulang dikitukeun. Maksudna naon ka aja? Aisyah maksudna naon tadi? Ya rajaban eueuh teu dituna. Heueuh syairah teu ditu. Panggih saja di ditu, mawa naon sia di ditu, irah sia rek ditu deui. Pikir liur kata jelema dikitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu? Kok ana sia kitu? Atuh lamun mung dikitu-kitunya ulah kitu. Tah, kitu. Anaon teh kan eueuh teu dituna, terus sia irah ka ditu. Ka ditu henteu sia teh. Peringatanna mah geus aya, mungkin jadi masalah perayaan anak eta. Dan Nabi can pernah ngarayakeun rajaban, can pernah ngarayakeun muludan, make teh panggung sound system can pernah. Can aya bacaan sejarah Nabi nyewa sound di mana? Can aya sewaan. Ngan peringatanna geus aya, beda kitu perayaan jeung peringatan, atuh beda dua kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Sekadar peringatan macakeun sejarah tarikh Nabi, jadi nilai peringatan. Yai beres salat Isya ngajak ka makmum, "Hei jamaah, ulah ka Araruwi baturan kuring di masjid 10 menit aya naon bade macakeun sejarah kelahiran Nabi, niat ngagungkeun Maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing." Jadi nilai peringatan. Teu kudu riweuh mamoal tenda ka jero masjid keureut-keureut. Sedangkan menceritakan kelahiran Nabi tos aya di dituna teu beda. Nabi mah sering nyaritakeun kelahiran anak, nyarioskeun perjuangan kere kecilna, masa kecil, masa remaja, sehingga sahabat tuh gak bosan mendengarnya. Semakin bertambah cinta sahabat ke Rasulullah. Jeung hebatna Maulid Nabi, ya hebat. Mun film disoting heula karak aya film, ieu mah hebat. Tanpa disoting film geus aya. Naon Maulid? Nabi na can lahir tapi tos seueur nu nyaritakeun bakal Maulid Nabi Muhammad SAW. Nabi na can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal Maulid Nabi. Geus aya nu memperingati Maulid Nabi secara tidak langsung. Nabi Adam sok aya. Atuh sababnya ditampi tobat Nabi Adam saperti riwayat jelaskeun. Dina asbabun nuzul surah ayat fatalaqa Adamu min rabbih kalimatil fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim wallahu a'lam bi muradih. Sabab wasilah Nabi Adam tawasul nyebat-nyebat jenengan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Nabi Adam dilungsurkeun di surga ka dunya gara-gara kahilafana diturunkeun di Bud, baheula mah Bud ayeuna India. Siti Hawana diturunkeun di Jeddah. Pajauh. Sujud Nabi Adam leluhur batu lampang luas, bari ceurik balilihan. Nyuhun ke diapunten deureun-eureun lambaina Nabi Adam. Garing-garing ngabaseuhan doa istighfar Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dibaca. Salah bisa berapa tahun? 100 tahun. Sujud Nabi Adam bari nangis bari maca Rabbana zalamna anfusana 100 tahun. Lami-lami penasaran cik Nabi Adam istighfar dibaca terus tapi can aya tanggapan ya Allah, can aya jawaban. Buga Nabi Adam tina sujudna rai socana beuntak ketika nelek-nelek ka luhur langit. Ternyata aya kalimat begitu indah digulung ku cahaya kemuliaan. Bari dibaca eta kalimat la ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam, ya Allah ya Rabbi, sembarangan makhluk nu namina Muhammad pasti eta makhluk Gusti nu paling mulia sabab ngarendek caket serang nami Gusti. Saha eta Muhammad ya Allah? Allah nu ngawalar, ya Adam ismun min asma'i auladik. Adam, ieu nami putra turunan anjeun. Manusia ya Allah, ya mulia banget can digelarkeun dohirna ka dunya nami natos disiapkeun. Inilah manusia yang paling aku cintai insyaallah. Maka Allah biwarang ka Nabi Adam, ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu. Adam, minta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka ku kaula dihampura ka khilafan anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayeuna parentah tawassul. Allah nu miwarang Nabi Adam nu ti payun tawassul Nabi. Kumaha cek Nabi Adam, ya Rabbi inni atawassalu bihadzal walad antaghfir li hadzal walid ya Allah. Abdi tawassul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad, hampura abdi nu jadi bapakna. Maka Allah nampi kana tobat Nabi Adam. Sebagian ulama tafsir nyarioskeun tobat Nabi Adam tawassul ka Rasulullah sampai ditampi ku Allah, itulah asbabun nuzul dina ayat nu diturunkeun ku Allah, fatalaqqa Adam mir rabbih kalimatul fataba alaihi innahu wat-tawwab. Nabi Nuh tawassul. Nabi Muhammad acan digelarkeun ka dunia tapi Nabi Nuh geus tawassulan Nabi Rasulullah. Ketika diutus Nabi Nuh ku Allah pikeun ngancurkeun raja dolim di zaman Nabi Nuh, aya raja dolim ngaranna Daromsil bin Pumel. Tentarana 200 bersenjata kumplit. Nabi Nuh ngan ukur salapan santrina. Kadoliman si Daromsil hancur ku Nabi Nuh ku salapan santrina deui. Gara-gara naon? Gara-gara Nabi Nuh dipiurang ku Allah hancurkeun si Daromsil. Kadolimanana jeung Nabi Nuh hancurkeun ku Gusti. Abdi mung salapan urang santri jeung abdi jadi 10. Daromsil tentara bersenjatana 200. Lungsur malaikatna Allah. Ulah hariwang Nabi Nuh hancurkeun ku anjeun ngan memeh berangkat baca eta kalimat dina dampal panangan anjeun anu katuhu. Dibuka ya kalimat doa dina dampal panangan Nabi Nuh, ilahi as'aluka an tansurani binuri Muhammad. Protes Nabi Nuh, ya malaikat Rabbi, malaikat Allah, binuri Muhammad, ya nur Muhammad. Sah Muhammad Nabi malaikat muqarrabin apa malaikat rohaniyun? Saureta malaikatna Allah sanes Nabi malaikat Nabi jalmi anu bakal dipilih ku Allah jadi pemimpin umat akhir zaman nu paling dipikanyaah ku Allah. Kajerit maratan langit ngocek maratan jagat Nabi Nuh, ya Allah ya Rabbi panjangkeun yuswa abdi hayang jadi umatna. Seorang pangkat nabi, pangkat rasul mendambakan ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Pan Allah memeh diciptakeun makhluk manusia ketika Allah diciptakeun dan nur panginten eta. Ketika Allah tos ciptakeun nur cahaya, Allah ngadau, ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Cahaya, kaula nyiptakeun anjeun jeung mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Beres ciptakeun nur Nabi Muhammad, nama Allah ciptakeun arsy, lauhil mahfuz, qalam. Dicipta tina nurna Nabi Muhammad. Can lahir tapi geus aya nu memperingati maulid. Ieu hebatna Nabi Muhammad. Ngan dirayakeun nama anyar gitu disebut bid'ah, tapi bid'ah nama mudah ieu mah. Mulu dan rajaban mah mudah kullu ma uhdisa walam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an bahwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu tayati Nabi, tayati Rasul tapi teu bertentangan jeung Quran, teu bertentangan dengan hadis, teu bertentangan jeung ijma ulama, eta disebutna bid'ah terpuji. Dalam betana nama sae pengajian ngagungkeun Nabi, ngabuktikeun cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cek Sunan Gunjati geus loba jelema geus kahina kana amalia para ulama-ulama saleh. Pantas bencana datang. Sadeui Syekh ngondang bencana loba jelema resep jadian masjid tapi mungareusian. Sadeui nu ngondang bencana loba jelema masih kena resep ngasupkeun barang-barang riba kana jero beuteung. Geus araraya eta teh nu ngondang. Kan di pada datang we bencana turun
diturunkan ku Allah eta musibah kabagian sarere satu makan nangka semua kena getahnya makanya teu habis pikir lamun anu diomongan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teh ngarugikeun batur datang musibah sarere kabagian tuh gempa di NTB nanu mararaot jelema doraka wungkul punten kiai keur salat di masjid naon katinggang ku bangunan masjid gara-gara gempa teh tuh tsunami Banten Selat Sunda nah jelema nu doraka wungkul mararaot punten aya santri jadi korban dan datang musibah gini teh pilih kasih can pernah aya tsunami musyawarah bukan cek tsunami belok ombaknya belok itu imah kiai liwat entah imah kiai ge beak ka bawah ku tsunami untung kiai na salamet naik tangkal kalapa kolor kiai di sampingna ka bawah ti heula marosot untung kolor pake coba lamun jeung kolorna ka bawah kamana hiber eta perkututan satu makan nangka semua kena makanya pengajian sing jadi benteng khusus yang desa urang si jauh tina balai amin khusus yang nu halal hadir sing ditebihkeun tina bawah tina balai amin ya Allah ya Rabban maka sok naik beger gelis panganten rumah tangga anjeun teh niatan eusian kulo bersyukur karena nikmatna Allah supaya ditambah-tambah eta kanikmatan jeung kabungah ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabban nu kadua aya kaf dina nikah teh neng sifa naon aya kaf di mustaq ulama kana kalimat karoha naon karoha teh bingung riweuh susah aya dina rumah tangga lain yang seunan panganten lain namun neng sifat percaya dina rumah tangga aya riweuh aya bingung aya susah sok ku neng sifat teruskeun ka panganten kelas berat lah omong ini mah kelas berat pisan eta leres ibu leres lain bungah wae aya bingung aya susahna aya riweuhna aya survei membuktikan sifat jadi ungkap di TKP langsung bahwa di rumah tangga aya bingung aya susah ayeuna mah moal wakame bingung susah moal panganten keur ngarep-ngarep ayeuna teh nu tadina haram jadi halal keur nikmat komo Agus wah Agus teh geus bebas rek mah moal sifat ka mana-mana kana poe kana caang kana jauh kana deukeut bebas Agus penting kerek endong di neng sifat di imahna moal ditilang kukimu sabab Agus geus resmi buka surat-surat kepemilikan anak ditanda tangan hareupeun wali saksi nuju akan nikah ulah leungit eta surat Agus awas eta surat resmi kepemilikan sifat SIM STNK BPKB ulah leungit eta SIM surat izin mondok berarti Agus ngendong di imah sifat bebas ayeuna mah kedua STNK surat tanda nurunkeun kolor komplit aya di dieu nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok resmi ayeuna mah Agus teh boga motor jabrik ge mah tapi ingat aya riweuh sipa cek neng sipa Kang Haji wartosan di mana atuh aya riweuh rumah tangga bijilna tina naon ya sipa kupikeun bijilna rumah tangga jadi riweuh biasana ku masalah rumah tangga anyar kene pasti kena loba duit dah ada loba kene kan itu geus dilagas diuji ku Allah hidup di dunia ngadadak sulit nyangan rezeki lamun pamajikan teu solehah bahaya bisa perang terus-terusan awet racet salaki balik di mana-mana teu barang bawa lego pan nyengsol talawang pantau dibir pamajikan tung ripit ahai urat bawang dibir nyungcung teu boga duit ka salaki ngajak perang aya ibu-ibu gitu eta geus aya deui wae komplit di dieu timimiti na badan makanya jadilah istri yang solehah sih Pak kumaha istri solehah ISTRI na iman anu kuat insyaallah didikan ramana ini iman kuat sih Pak untuk kedua S istri S na sabar selalu menerima apa adanya ada uang abang sayang gak ada uang tetap abang sayang turutan Siti Khadijah teladanan ibu-ibu eta Siti Khadijah teh jalmi kaya pengusaha sukses di Mekah bageuna tapi rela ngorbankeun sadena harta dianggo berjuang agama diuji ku Allah krisis moneter berkepanjangan disabotase diboikot ekonomi ku Abu Jahal dikata aya
tetuangan leueut di bumina rumah tangga sareng Rasulullah. Rasul senyum ningali Siti Khadijah tetuang leueut di hiji sampai ka perkiraan tabu 8 tabu 8an hiji. Saur Siti Khadijah, Gusti ai Gusti tetuang teu leueut. Abdi ge sami tapi abdi tos niat saum. Pan saum ge kudu buka puasa ge. Mentara ieu teh tuangan leueut. Kemudian kaula ningalikeun kewajiban kaula ayeuna. Naon Gusti? Kasbul halal wajibun. Niat kasab dina halal wajib hukumna. Doakeun ku salira supaya kaula hasil milik rezeki. Rasul keluar. Sontet muli, lengok teu cacanakan teu hasil. Tapi Khadijah tetap senyum. Rasulullah, kunaon anjeun sih? Padahal kaula apal anjeun ngarep-ngarep kaula datang bawa hasil. Sedengkeun kaula lengoh teh hasil tapi anjeun tetap senyum. Aya naon anjeun geulis? Saur Siti Khadijah, Gusti, abdi mah senyum teh bingah ningali caroge abdi anu paling dipikat cinta ku Allah. Na ya Allah, biasa mulih deui aya payunan abdi ayeuna. Tapi kan anjeun lapar, tetuang teleueut. Gusti, pan abdi tos niat saum teh anjing oge. Gusti saum, atuh kaula ge saum, kurang saum sasarengan. Kita bocah soleh. Salaki balik di mana-mana lengoh teu hasil ngajak puasa, lain ngajak gelut. Pernah Bapak dikitu-kitu pamajikan? Sering diajak puasa maksudnya. Dan pernah paling gak nepos salaki lengoh nyengsol di lawang pantong. Salaki assalamualaikum jadi jawab acan. Malah ngagerewek. Nah, aing mah curiga pasti teu hasil deui. Cek salakina naon ieu teh acan diuk-diuk acan. Lah meni loyong pasti teu hasil. Nya kumaha atuh nyai da ikhtiar mah geus da ku kiai ge dibejaan keur ngaji wajibna mah ikhtiar. Hasil jeung teu mah pasrahkeun ka Allah. Sabar atuh nyai sabar. Tah, akang besi lapar di dapur aya goreng sabar. Sabar digoreng ku saya. Salakina mikir nafsu cek salakina kawalat tong ngomong gitu. Nah kang sakalian cocolkeun kana kawalat. Kawalat jeung lalap ku saya. Atuh salakina nafsu geus hayangna naon atuh ayeuna? Main capek teu mah duit hayu di black butut di sana wae. Deuk pamajikan akang mikir urang teh puluhan tahun rumah tangga meni eueuh kamajuan. Salakina ngoreja tadi atuh ngomong hayang maju. Meureunna naik dengan roda naik saja dorong wae ka Raja Galuh. Lain gitu Kang, nempo batur mah rumah tangga tuh imahna mewah, mobilna, motorna, bahkan emas kongkorong geulangna gitu. Tadi keur ngaji ibu-ibu tadi gigireun tah ibu-ibu neka bongkok. Kunaon emasna Kang 6 kilo. Eta mah ngajina teh nempuan emas batur. Panasan jelemana deui. Aing mah boro-boro emas. Cek salakina geus hayang naon ayeuna? Pisah we Kang ayeuna mah. Alus pisah. Balik ka kolot maneh kitu, balik. Ari budak bawa aing teu ngajuru. Atuh salakina mah teu ngajuru. Ya harta naon? Aing teu boga naon. Aya hau hiji-hijina bawa. Gemol sakalian jeung hau ka ditu. Ari imah bawa imah. Akang cicing di mana? Aing milu. Oh. Atuh aing ngabring kabeh mah lain ngusir, ngungsi ngaranna. Awas ibu, entak ieu neng Sipa sing solehah. Sabar menerima apa adanya. Ada uang abang saya gak ada uang tetap abang disayang. Tapi aku tadi laporan, Pak Haji, da ibu-ibu urang dieu mah alhamdulillah bala lager ka carogena keur loba duit mah cenah kitu. Salah kira-kira loba duit ku mah keur bangkrut dasar wajah urang Cikampek. Ngomong ngadenge hargana rarek bibir pamajikan bari lunae. Mun salaki duit dan jarang ka salaki wung-wung wang-wang di dapur meuni trongpeng-prang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit ka salaki cawan ciwit bari utak ieu teu kebirit teu ngabibita sayang beurit. Pikeun ibu-ibu pikeun. Jagalah suami, jangan kau sakiti ridhonya suami, ridhonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti marahnya suami, murkanya ilahi. Mun salaki eueur pusing, pamajikan ulah rungsing. Mending buka kutang
jeung samping songkeun tuur jeung pingping mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan nu ngora geus melendung. Ibu-ibu itu masalah kecekekeun juri makan carogena sing saroleh amin ya Allah ya Rabbal ISTENA istri solehah tawadu rendah diri handap asor Siti Khadijah ngobrol sama Rasulullah tewantunan ngaluhuran suanten saroge gelis kada sakedap baik aya Rasulullah pamit ngarepotkeun hoyong pangnyeduhkeun cai susu kaula mangga didamelkeun ku abdi antosan sakeun euna basana lemah beda jeung Khadijah beda deui lah jeung Khadijah majalah terang salakina gogoakan nyai bagjankeun kopi torojol tidak perlu ngajingjing termos gelas sendok buburakeun hareupeun salakina jieun ku sorangan ulah manja hirup teh tah termos tah gelas tah sendok tah gulana tah salakina kopina mana kerok beung sia astagfirullahaladzim rek maehan salaki kan dan ngopi ngadaki aya kitu Siti Khadijah tawadu pami ngobrol sama Rasulullah tewantun teu wajah caroge tungkul ibu sok tungkul upami mayun caroge kumaha atuh tangga panon bijil ciduk muncrat kepingsan salakina dan ciduk pamajikan bau desigong aku ngaos sok kayak praktek di bumi tungkul gitu cek carogena hasil ngaji nilep angkat ke carogena leuleus euy tilu kali diangkat leuleus salakina kaluar nyokot awi diganjel awal tuh rendah diri handap asor ulah camplah ISTR erna istri solehah ridho diatur ku salaki selama eta aturan teu nyimpang tina aturan-aturan Allah kamana neh ka tetanggi biasa sok silaturahmi ngobrol ku diizinan diri Tuhan salila eta obrolan jadi ibadah tapi lamun geus ngobrolkeun batur ngagosip gibah namimah nyeun fitnah mending teh wae ka bumi tadarus kamana neng ka warung asa kedap balannya pan itu cekek deh kang nyambel tutup aurat sing eba aturan nu dipikari itu bido diatur kitu ISTRI ina istri ina istiqomah dina ibadah insyaallah daya mendirikan agama na kuat harus istiqomah ibadah amin teu cukup istri solehah suami harus soleh mana suami soleh SUAMI suami S-nya sajaah gagah salaki anu soleh teh salaki anu boga wibawa mampu ngabimbing pamajikan kan loba lalaki teu boga wibawa ditutuju ku pamajikan malah ngompol kalau ka pamajikan anu galak akang mah pokona cicing di imah budak asuh ku akang nu nyeuseuh akang nu ngurus imah nu ngepel nu masak akang nyai ka mana abdi nu ngojek astagfirullah bahaya bisi pamajikan nongkrong di terminal digugulung ku lalaki sejen salakina teu wani ngageunggeureukkeun maaf dayus lalaki kitu teu boga wibawa sedengkeun jalma dayus boro-boro ngambeuskeun asup surga ngambeuskeun surga diharamkeun ku Allah lain gagah dina fisikna wae aya kana fisik mah katingali Agus panganten lalaki fisik nu mantan Agus gagah bahkan cekuring termasuk kategori Agus mah Suzuki Vitara suku-suku laki-laki vitalitas tiada tara Munasib Mubarok Suzuki Katana suku-suku laki-laki kalau tampil di kasur tidak mempesona takuring mah buru-buru sok lupat ka warung Acah meuli kuku Bima non kuku Bima kurang kuat bini marah itu Agus tapi ulah nurutan orang Karawang rek sosonoan sabakina meuli kuku Bima pamajikan meuli sare rapet meme sholat isya disitu make cai termos supaya beres sholat isya adat-adat meme sare bisa diinum salakina balik di masjid beres sholat isya gura-giru asup ka kamar 12 jamu-jamu salakina salah nyokot gelas malah gelas nu pamajikanna diinum ku salakina sari rapet pamajikanna nginum kuku Bima atuh rek sosonoan teu jadi rusuh di jero kamar
pamajikanan anu ngadadak hareras teu pararuku gara-gara kukubi salakina ceurik nepi ka isuk rapat teu bisa ki ih amit-amit awas Agus ulah nginum nu kitu ulah awas bisi batuk keur gelas ulah urang mah wudu nu diajarkeun ku Rasulullah memeh sare jeung pamajikan wudu ame diberi kekuatan ku cai wudu teh eta berkahna jeung sarena menang ganjaran syahid di mana boga anak turunanna berkah sabab dimimitian proses aku susuci heula wudu al wudu qabla naum bahwa indallahi syahidun eta pernah ibu diajak sare memehna diajak wudu ku caroge pernah teu Bu jujur jawab atuh sia naon wae pepen memeh sare udut we udut mulak di jero kamar ya Allah ari hayang boga anak soleh ai carana salah boro-boro wudu ieu mah memeh sare yang ngandung bebek itu budakna lahir jadi maling entong dan hayang boga budak soleh cara salah boro-boro wudu susuci ieu balik di sawah main bah jeleng we ka jero kamar pohodoran pacul ka bawah nyelam budak lahir jadi heuras beheung nah sate nyambung lucu carana nu bener saja gagah SUU-na uswatun hasanah suami yang soleh adalah suami yang mampu menjadi teladan bagi istrinya punten Pak hayang digaduh istri solehah Pak hoyong teu syaratna bapak nu janten carogena kudu jadi contoh soleh di heula hayang teu dimuliakeun ku bojo hayang teu bapak nu kudu di heula ngamuliakeun ka bojo tenang Bu tenang dibelaan tenang kunaon Siti Khadijah bahasana mulia sabab Rasul dengan mimitian nyontohan mulia manggil ka bojo ya Humairo bunga mawarku cantik kan dia sekedar ibu pernah digitu-gitu teu caroge dendam da kaciri tuh ieu mah yang dimuliakeun urangna mere contoh teu bener meunah we ka pamajikan manggil barangan jenong pamajikan lebih kasar ngajawabna naon jebrak astagfirullah wajar lah da urang masalah ki pemimpin istri rakyat mah yang boga rakyat soleh pemimpin aku di soleh dia ulang jadi contoh bikin anak pamaji eta mendak bayang ya jadi suami yang soleh yang berwibawa yang jadi contoh bagus bagi istri dan anak SUA suami amanah penanggung jawab cilaka jeung salametna ya neng Sipa ya dina leungeun Agus sabab tadi keserah terima jabatan ilmu ka Agus terima jabatan mitoha ilmu teh mimiti tugas habis Agus jadi binantu mimiti nampi tugas cilaka jeung salametna ieu Sipa aya dina leungeun Agus tegas diangkat ku kieu teh jadi nakoda tentang bawa kapal pesiar penumpangna hiji Sipa rek dibawa ka mana eta di tengah samudra kapal pesiar Sipa teh rek dibawa ka hiji pulau nu disebut Sakinah Mawaddah Warahmah yang loba tantangan di samudra jadilah nakoda yang bertanggung jawab kepada penumpang sampai jangan celaka apalagi sampai terpisah sampai ke tujuan sana pulau Sakinah Mawaddah Warahmah besianana nakoda anu amanah bertanggung jawab SUAM emna suami mawaddah suami yang mencintai istri dan cinta sejati bukan suami yang sering membelanja istrinya dengan rumah mewah mesin dan berlian lain tapi suami anu cinta sejati ke istri mampu jadi imam ikut istri dina ibadah SUAMI ina istiqomah dina ibadah duana na istiqomah insyaallah rumah tangga barokah sakitu mudah-mudahan manfaatna geus kabablasan naik penting teh kuring balik jauh ya selama jam 11:30 beres kuring jam 1:30 itu kimu resikonya capek balik mal kaubaran ku kardus kowe nyeri awak mah dipencet lain pencet budak santri lain ku kardus dipencet kardus ongkoh butuh bisa jadi pertanyaan imu alhamdulillah loba dulur sing kuring tadi kasih ndang heula da posko di
desa. Mohon sindang pekocet. Tiap jalur kadia. Alhamdulillah sabab ya sing kuring nabi guru, nabi sepuh, nabi dulur di dia. Dulur kuring sepuh sing kuring di dia aradaya. Alhamdulillah diparanjang geus sadayana. Mudah-mudahan minah waktu sing jasa bentar deui. Ajal kalawan sehat walafiat. Ya. Ibu pernah kasih Cikampek dacan, masuk kalangkungan banyak. Orang maka kuring mah keluar tol na tol Cikampek Dabuan. Paling urip pupuk ujang tadinya. Di tol ke lampu merah, ujang ke kanan. Aya mall Cikampek paling 200 meter belah kanan jalan aya Bank Mega. Nah, lebet ka bumi kadinya ka lembur sing kuring. Namina kampung Sentul. Paling tigang jalan raya ka lebet ka bumi teh 100 meter lah. Dan kali bangunan 2 lantai, seueur patuan, seueur jendelaan. Teu mah sakola. Ini mah kuring yang naon loba teh pantoy. Di sekolah 50 meteran lah. Bangunan 2 lantai yang Cetejo, aya Pajero, aya Mercy. Mobilna eta Imah Haji Sanusi. Lain Imah kuring lain oh. Keh heula dengekeun heula. Di Imah Haji Sanusi. Paling 3 meter lah. Itu bisi kasasar di Cikampek. Beloklah ke kandang Kasep Barok. Mudah-mudahan sing banyak suasana. Punya enjing ke Jampang Sukabumi, bios tenaros ge. Kuwi di Jampang Sukabumi langsung Brunei Darussalam. Upami anu mondang. Nya eta aya mah sareme di imah. Atuh jang naon ka Brunei eueuh nu wau ah. Ngadon ngahuleng di ditu. Mending di imah sare. Doakeun si paranjang Yesus sadaya. Dengan doa Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina Maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sayyidatina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. La nashhadu wa bismillahir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi wa mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعصنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين زليخا وألف بينهما كما ألفت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وجد الكبرى وعشاء الرضا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجه سيدنا فاطمة الزهراء اللهم ربنا يا الله هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أدانا الله وإياكم أجمعين اللهم في الأخوة بالطارق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته